Bismillahirrahmanirrahim. Liridho'illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah wa li karomati awliyaillah wa li ma'unati ulama'illah wa khususan ila mu'alif hadal kitab wa mu'asis hadal ma'had Abah Haji Badri wa umi wa jami'i masyaikhina khususan masyayikhil boyo wal doyong wa liman hakun alina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annal jannata lan satune surga iku hakun hak. Wa awalul jinani utawi kawitane surga iku darul jalali darul jalal minal lu'lu'il abyad saking inten anu bodas halaman 16. Wasaniha utawi kapindone jinan iku darussalam min yakut saking inten yakut ahmar kang beureum. Wasalisuha utawi kaping tilune jinan jamak taksir tina jannah jinanun iku jannatul ma'wa surga tempat ngungsi min zabarjad saking inter zabarjad ahdoro kang hejo. Warobi uha utawi kaping papat najinan iku jannatul khuldi khuldi teh langgeng surga tempat salamina mim marjan saking inter marjan aspar kang kuning. Wa khamisuha utawi kaping 5 najinan iku jannatun naim min fiddatin baydoa saking perak kang putih. Wasadisuha iku jannatul firdausi min dahabin ahmar saking emas beureum. Wasabiuha utawi kaping 7 najinan iku jannatu adnin jannatu aden min durrin saking inten mutiara abyad kang putih. Wasaminuha utawi kaping 8 najinan iku darul qoror. Wa annan naro lan setuhune neraka iku hakun. Wan nironu utawi pirang-pirang neraka iku laha iku kedue narun nironun iku kude niron sab'atu abwabin utawi 7 pirang-pirang panto. Likuli babin iku saben-saben panto minhum saking sab'ah juz'un maksumun utai bagian kang wis den tetepkeun dibagikeun minari jali saking wong lanang wanisailan wong wadon maftuhatan hale den buka. Ba'duha utai sapalihna sab'ah iku aspalu leuwih hanap min ba'din min babin iku saking panto ila babin masiratu sab'ina utawi lalakon 70 apane sanatan tauna. Al-babul aspalu utawi panto panghanapna iku pihi iku ing dalem babul aspal al-munafiquna utawi pirang-pirang wong munafik. Waman lan wong kafaro min ashabil maidah saking kang anduweni den paringan kadaharan ashabil maidah dina surat maidah. Wa ali fir'aun lan kulawarga fir'aun wasmuhu utawi arane babul awal iku al-hawiyah utawi arane babul awal al-hawiyah. Wal babu sani iku ing dalam babu sani al-musyrikun. Wasmu utai arane al-babu sani iku al-jahim. Wal babu salisu iku ing dalam babu salis as-sobiun utai wong kang nyembah bintang. Wasmuhu utawi arane anu katilu iku sakor. Wal babu robe iku ing dalam babu robe iblis utawi iblis. Waman lan wong tabi'au kang anut iman ing iblis. Wal majusu lan orang-orang majusi penyembah seuneu. Wasmu teh arane robe iku lado. Wal babu teh panto al khamis iku ing dalam khamis al yahudu. Wasmu teh arane al khamis iku al hutomah. Wal babu asadisu iku ing dalam sadis an-nasara utai kaum Nasrani. Wasmuhu taya arane sadis iku asair neraka sair. Wal babu sabiu te panto anu katujuh iku ing dalam sabi
ahlul kabair utai wong kang ngalakukeun pagawean dosa ageung min ummati Muhammadin alazina matu kang maut ya alazin walam yatubu lan ora tobat ya alazin intah wis tutup ieu an-niranu laha sab'atu abwabin wa amma jahannam nya cek di dieu mah saur di dieu mah iku pahya mangkote jahannam iku ismun limajmu ya kana keseluruhan nar wa anna jami'a ma ja akang datang bi kalma sapa sayyiduna Muhammad iku hakun kal mi'raji kaya mi'raj bijasadihi ila samawati ba'dal isra'i ila baitil muqaddas yaqatan ing dalam waktu sakedeung. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari parantos dijelaskeun masalah alam barzah sareng sapalih siksa kubur oge nikmat kubur. Jadi jalmi-jalmi nu tos maot khususna kulawarga urang, karuhun urang, ibu, bapa ayeuna nuju di kubur. Mudah-mudahan aranjeunna khususna kulawarga urang aya dina nikmat kubur. Sanos hakikina urang teu terang kumaha nasibna sepuh-sepuh urang, mung urang husnudzon, barokahna doa, barokahna sholawat, barokahna tahlil, barokahna milari ilmu, barokahna zarah ka kuburan. Mudah-mudahan karuhun urang khususna bapak-bapak urang, ibu urang sing aya dina nikmat kubur, sing aya dina ridho Allah, yang sing aya dina perasaan naon taman sakumaha nu sok didoakeun ku urang taman surga. Margi aya keterangan wa min azabil qabri nya kamari tos dijelaskeun bahwa siksa kubur teh hak. Sakumaha hadis nuriatkeun ku Imam ku Siti Aisyah ketika naros ka Kangjeng Rasul ngawalal aya siksa kubur teh. Bahkan Kangjeng Rasul setiap ba'da salat selalu ngadua a'udzubika min azabil kubri. Ya Allah abdi nyuhungkeun ditebihkeun, dijaga, dijauhkeun tina siksa kubur. Eta pangkat Rasul. Hadis Bukhari nya 1327 nomorna panten. Mana wae siksa kubur teh seueur. Min azabil qabri dina sapalih kitab dijelaskeun sapalih siksa kubur teh ditingali kenang naraka ka jalmi-jalmi kafir. Teu stres kumaha jalmi anu henteu muslim. Cek keterangan enjing-enjing ditingalikeun neraka, sore-sore ditingalikeun ka neraka khususna ka jalmi-jalmi kafir nu maot. Dalil terjadina eta neraka ditingalikeun ka jalmi kafir teh Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Ghafir ayat 40 Bismillahirrahmanirrahim. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwa wa 'ashiyya. Neraka ditingalikeun ka jalmi-jalmi kafir enjing-enjing jeung sore. Bahkan deui watad iqul qabri alaihi disempitkeun kuburanana diantawi siksa kubur teh kuburan bakal disempitkeun. Ulah-ulah calik, ulah-ulah tatihnya calik oge henteu tiasa. Sempit kuburanna sehingga hancur tulang-tulangna. Teras malaikat mungkar jeung nakir bakal ngagebugan jalmi-jalmi kafir khususna digebug diteungeul ku gada anu gadana teh aya di antara dua cepilna. Tasiksa nu model kieu teh sanes ka jalmi kafir unggul oge kasapalih jalmi-jalmi anu maksiat terutama dosa-dosa ageung anu henteu ditampi tobatna. Sanaos siksana teh beratna dihanapeun siksaan anu ditibakeun ka jalmi kafir. Dia tetep siksaan ka jalmi kafir langkung abot daripada siksaan kasapalih jalmi-jalmi nu maksiat di golongan jalmi muslim. Ieu keterangan tiasa ditingali dina kitab Mirqatus Su'udi Tasdiq salah halaman genep upami 4 sarah Sulamut Taufik. Aya deui kanikmatan kubur nya urang henteu boleh ngadua. Bahkan diantawis anu ngahampangkeun siksa kuburan teh ketika sepuh urang gaduh murang kalih.
ngalakukeun amal solehnya, ulah-ulah ngaduakeun ngaran-ngaran murang kali anu beribadah, ngalakukeun amal saya ulah-ulah ngaduakeun, komo ngaduakeun ngahususkeun bakal dugi bakal ngocor ka ibu jeung bapak. Abdi mah sok emut ketika aya keneh pun bapak anjeunna kantos katingali nangis ditaros kunaon bah make nangis, abah sieun kahirupan sabada maut, ari nyang hareupan maut mah teh sieun-sieun teuing da kabeh oge bakal ngan sieun sabada maut. Nah cenah bakal aya dina nikmat kubur atanapi bakal dina siksa kubur sieun eta. Ngan sugan we malah santrenkeun maraneh nya sing balalager maneh sugan tepi ngocor ka abah da masantrenkeun ka maneh teh lain nyaah-nyaah teuing ka maneh saleres namanya ah ka awak sorangan nya kumaha engke kahirupan sabada maut. Mudah-mudahan khususna ka sepuh abdi pendiri Pondok Pesantren Al-I'tisom Abah Haji Badri, ibu abdi nya ibu abdi deui oge sepuh-sepuh urang pemirsa offline atanapi online sing ditampi iman Islamna, sing aya dina nikmat kubur, sing aya dina ridho Allah, sabab salamet henteu salametna di akhirat teh kumaha di kuburanana. Upami di kuburanana salamet maka insyaallah kaituna buat salamet. Upami di kuburanana seueur siksa nya digebug diteungel tuluy-tuluy ku malaikat teu eureun-eureun duikeun ka dihudangkeun ti kuburannya kaituna oge alamat lebet ka neraka nya. Khususna jalmi-jalmi anu kafir komo eta mah salamina di nerakana. Bahasa lemah lembut nama jalmi kafir teh non muslim. Kanikmatan aya deui nikmat kubur. Naon sapalihna nikmat kubur teh tawassu'atuhu kuburanana bakal dilegakeun. Legana eta kuburan pikeun jalmi anu ngengengkeun kanikmatan kuburan. Lamun urang ningali kabelah kulon satungtung paningali berarti legana kuburan sakitu. Ningali kabelah kaler, ningali kabelah kidul, ningali kabelah wetan, satungtung paningali eta soca nya batasna paningali soca berarti luasna legana kuburan sakitu. Berarti sanaosnya ceuk dohir kuburan teh alit sempit ulah-ulah calik ulah-ulah ngadeg calik oge teu tiasa eta mah tingalian dohir. Karena ia alam goib sedangkan alam goib depan langkung luas daripada alam dunia nya. Da alam goib teh luareun alam dunia. Mata ketika ditaruh surga ayana di mana, neraka ayana di mana nya moal nu jelas moal aya di jero alam dunia. Da hanya alam dunia moal cukup kanggo tempatna neraka atau semua, berarti surga jeung neraka teh aya di luareun alam dunia. Aya di luareun alam dunia surga jeung neraka teh. Teras nya sapalihna deui kanikmatan di kuburan teh pikeun jalmi anu dipasihan kanikmatan dipasihan lampu nya cara urang we ayeuna upami bengi pan poek aya lampu jadi caang tadi kuburan oge bakal caang ku lampu oge tina kuburan teh bakal aya janela anu terbuka anu katingali tina janela eta. Jadi di kuburan teh bakal dipasihan janela anu tina eta janela teh tiasa lebet tiasa ningali kana surga. Henteu lebet ka surga mah katingali surga. Bunga betah di kuburan teh moal hayang uih deui ka alam dunya. Beda jeung jalmi anu disiksa di kuburanana tangtos hoyong uih deui leres-leres mempersiapkeun amal. Sakumaha Kangjeng Rasul dahan Kangjeng jalmi cerdas teh jalmi anu terus menerus mempersiapkeun dirina kanggo kahirupan di akhirat supados bekalna seueur sehingga syariatna kenging fadol ti Allah kenging ridho Allah kenging surgana Allah. Jadi dina kuburan teh bakal aya janela duka sakumaha ageungna anu tina janela teh katingali surga terus terasa di taman surga nya nikmatna surga ulah-ulah di surga tamana oge lang nikmat. Coba di dunia urang ulah-ulah di surga di taman di bumi jeung di payun bumi di taman panikmat jeung deui engkin di kuburan teh amal soleh nu dipilampah ku urang kapungkur
salatna, sodakohna, munga hajina, wiridanana, dzikirna, kita bakal dirupakeun ku jalmi anu pikaresepeun. Anu lamun urang keur bingung bakal ngahibur, anu lamun urang sieun bakal ngabela. Amal soleh teh bakal dirupakeun makhluk terbaik anu pikaresepeun. Tak mudah-mudahan urang sadayana ayeuna masih dipaparinan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu yuswa teh berkahkeun. Ciri yuswa berkah teh eta yuswa digunakeun kana ibadah, kana takwa, kana zikir, kana kasayan hal-hal nu positif khususna nu hubungan jeung akhirat. Tah, kanggo naon panjang umur ari kira-kira loba maksiatna berarti teu berkah. Nyar-nyar ngalilakeun engke di neraka teh. Leuwih lami jalmi di dunia bari maksiatnya, leuwih lami, leuwih berat hukuman ti Allah Subhanahu wa taala. Salajengna wa annal Qur'an ya. Saestuna Al-Qur'an jeung sadaya kitab Allah nu diturunkeun ka sapalih rasul. Berarti henteu sadayana rasul kengeng kitab. Nabi Ibrahim oge nya upami ningali kana keterangan mah nampi sanes kitab tapi beberapa lembaran. Anu nampi kitab mah anu wajib urang ditekadikeun mung 4. Disanyana Al-Qur'an jeung sadaya kitab Allah anu diturunkeun ka sapalih rasul teh hakun, sesuatu anu yakin, hak benar. Tegasna sapalih tina anu wajib ditekadkeun ku urang sebagai jalmi mukmin, jalmi muslim, kudu gaduh patekadan, percaya 100% bahwa Allah teh ngagaduhan pirang-pirang kitab, berarti henteu hiji anu eta kitab teh diturunkeun ka para utusanana. Naon eusina eta kitab teh? Allah ngajelaskeun dina eta pirang-pirang kitab, parentahna Allah, laranganna Allah, ancamana Allah, janjina Allah. Ancaman pikeun jalmi anu teu nurut, janji pikeun jalmi anu nurut, surgana, wedadarina, kanikmatan-kanikmatan anu teu aya tungtungna, eta dijelaskeun dina kitab-kitabna. Jadi dina kitab teu lepas dina parentah Allah, larangan Allah, janji Allah jeung ancamanana. Mung di antara kitab eta kitab terakhir nyaeta Al-Qur'an. Al-Qur'an mah kitab terbaik. Al-Qur'an mah kitab anu paling lengkap eusi hukumna, sehingga Islam moal diganti deui, Islam diluhur moal aya nu ngaluhuran deui. Ya, Islam adalah agama terakhir, Al-Qur'an adalah kitab terakhir ya. Jeung deui Al-Qur'an mah nya hiji-hijina kitab ya, anu tidak pernah mengalami perubahan. Upami ningali kana Al-Qur'an nami kitab nu diturunkeun ka umat Rasul teh aya 4. Hiji sok disebat Al-Qur'an, nu kadua disebat Alkitab, nu katilu Ad-Dzikru, nu kaopat Al-Furqan. Tah ieu ayat-ayat dina Al-Qur'an ngajelaskeun 4 nami kitab nu diturunkeun ka Kangjeng Rasul, namung eta-eta keneh maksudna teh. Bahkan ulama-ulama seueur anu naliti kahebatan Al-Qur'an. Kahebatan Al-Qur'an jasa dibuktikan henteu ketinggalan zaman. Ya, upami urang hoyong terang Al-Qur'an, dina Al-Qur'an teh terdiri dari 30 juz. Juz kahiji, juz kadua, juz katilu. Nya biasana lamun dina taraweh sok maca tadarusan saung teh 2 juz, 3 juz. Tah dina Al-Qur'an teh 30 juz. Maka biasana lamun sajud berarti satamat teh sabulan teh tamat. Jadi 30 juz terdiri dari seueur surat dikawit surat Al-Fatihah duikeun ka Falaq Binas. Bilangan surat dina Al-Qur'an teh seueurna 114 nya. Sedengkeun ayatna bilangan ayat menurut Imam Ibnu Abbas ayat Al-Qur'an teh jumlahna 6.616 ayat nya. Sedengkeun bilangan kalimahna ti kawit bismillah duikeun ka Falaq Binas 778.778 ya. 778
778 tilu opat, sedangkan bilangan hurufna 77.000, bilangan kalimahna 77.834, sedangkan bilangan hurufna diawalikeun ka akhir 336.71 eta bilangan hurufna. Tak mengkol heula kana Al-Qur'an, karena kedah diistimewakeun Al-Qur'an karena eta imamna urang. Man awas katipu deh, kita harus kembali kepada Quran dan hadis. Kita harus kembali kepada dauhan Allah dan dauhan Rasul, ya. Eta teh maksudna kumaha? Dalamun ena langsung tanpa dibimbing ku guru atau ku ulama nganalkeun tarjamah bahaya. Kebisi lebet kana dauhan Rasul, man fassarul Quran nyapal yatabawa makaminar jalmi anu nafsiran Al-Quran sakahayang dirina, sakadar lewat tarjamah tanpa ayat tafsir atau panduan tinu ahlina, nya kebisi nya tujuan mah hoyong ka surga tapi kalakah ka neraka. Nya santri-santri oge ku ngaos Fathul Qorib, ku ngaos Fathul Muin, ku ngaos Fathul Wahab, eta teh bukan berarti menyepelekeun Al-Qur'an. Karena eta kitab-kitab nya khususna fikih nu dirumuskeun ku Imam Syafi'i. Ku Imam Syafi'i eta sarena sumberna tina Al-Qur'an, tina hadis. Bahkan ayatnya nama kitab Fathul Qorib di antara at-tadhib bi adilati takrib. Non maksudna kitab takrib di belah hanapna ayat hadis-hadisna atau bahkan ayatnya ya seperti ya sanes promosi ya supados terang ngeri ayat sapali daerah kitab takrib teh cenah sanes Al-Qur'an. Ya memang sanes Al-Qur'an tapi kan tina Al-Qur'an ya sapali daerah anu ngaduruk kana Fathul Qorib majar maneh sanes tina Al-Qur'an jeung hadis ya kitab. Ya, kitab judulnya Tuhfatul Labib Syarah Kitab Takrib. Tadi dia nya bab wuduna diuningakeun hadis-hadis Rasulna. Terus upami aya Al-Qur'anan nya dalil-dalil Al-Qur'an ya jelaskeun. Sapertos misalna nya wa idul gusli salah satun paduna adus tilu nu kahiji niat. Naon dalilna? Aya hadisna innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa. Bahkan di hanapna mangkul anhu nati mana muttafaq alaih, hati muttafaq alaih teh diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Muslim. Ulah dikira kitab takrib teh sanes henteu sesuai jeung Al-Qur'an, sesuai sang Al-Qur'an. Karya mujtahid di ditu nama. Apa yang dijelaskeun ya Fathul Qorib teh yaitu hukum-hukum anu dipilih ku Imam Syafi'i, nya berarti tina Al-Qur'an, tina hadis. Daripada langsung kana Al-Qur'an, sedangkan memahami Al-Qur'an teh kedah aya alatna. Ilmu nahwu 12 pan, ilmu syaraf, ilmu balaghah, ilmu rupi-rupi aya 12 pan. Kanggo ngabongkar nya supaya teu kasasar kana hadis jeung Qur'an. Nah, jadi bukan mah ayat slogan kita harus kembali langsung pada Quran dan hadisnya. Biasa tidak semua orang paham ya, nanti bahkan bahaya kacau na agama ayeuna karena mereka tidak pernah mondok, mereka tidak pernah ngaji, hanya mengandalkan YouTube, hanya mengandalkan Google, bari terpuguh sanad guruna, hanya mengandalkan tarjamah sehingga kacau ya agama. Amal-amal nu dilakukan di Indonesia seueur anu digugat ku marahnehanana kalakah pasea kalakah nyalah-nyalahkeun batur wali-wali kapungkur mah nya ngislamkeun jalmi-jalmi kafir ari ayeuna kana ceuk maneh beda kalakah ngapirkeun jalmi-jalmi Islam. Maka urang gaduh murang kalih terutama pamaget atanapi istrinya ulah kagok pasantrenkeun nya pasantrenkeun tong keung masalah dunya da dunya mah dauhannya Al-Qur'an wa mam dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tos aya nu nanggung jawabna Allah tong keung kana rezeki. Dauhan Gus Kapabi dia mah kita sebagai santri jangan takut fakir. Karena kalau Anda benar-benar membela hidmah kana ilmu akan banyak rizki-rizki min haitsu la yahtasib. Ya ikhtiar dohir ya harus. Jangan takut fakir. Kalau Anda takut fakir, bahkan mungkin hukumannya bakal dipakirkan. Ulangi deui.
Jadi anu langkung utami ala ya'taqida urang teh ulah ngayakinkeun kana bilangan anu tangtu dina percaya kana kitab teh ulah ngatikan sabab seueur ngan anu dibukukeun memang opat padahal sanes opat unggul. Nah kumaha nu wajibna nu wajib ngamantepkeun akidah ngayakinkeun keimanan urang kana naon anu dijelaskeun dina Al-Qur'an anu agung. Diantawisna dina Al-Qur'an aya keterangan kitab Taurat diturunkeun kana Nabi Musa teh eta kudu percaya. Dina Al-Qur'an diuningakeun Injil diturunkeun ka Nabi Isa nah eta nu dicepeng kedah percaya. Dina Al-Qur'an dijelaskeun Zabur diturunkeun ka Nabi Daud nya kedah percaya 100%. Terus wal Furqan Al-Qur'an salah sawis nami Qur'an teh Furqan diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad ya harus percaya. Jadi kita harus memantapkan keyakinan kita, membenarkan 100% hati sanubari kita pada 4 kitab tadi. Nya anu kedah diamalkeun ku urang mah nyata kitab Al-Qur'an. Kitab Al-Qur'an adalah kitab anu eusina hukum-hukum Allah anu paling lengkap. Moal aya nu ngarobah, lamun aya nu ngarobah bakal aya nu ngabela nya. Maka dina Al-Qur'an seueur umat Rasul anu hafal Al-Qur'an, hafid Al-Qur'an. Tapi hati-hati, jangan sampai hanya hafid unggul tapi akidah keluar tina Ahlussunnah wal Jamaah. Menurut sepalih sejarah anu ngabunuh Sayyidina Ali oge hafid Quran, teu ngajamin apal Quran jami soleh. Ai kira-kira akidah teu bener mah nya. Kalakah ngacaukeun kana nagara, ngacaukeun kana agama nya, kalakah memberitakan berita hoax nya naon. Wa anna malaikata haq salajengna oge malaikat teh makhluk Allah anu yakin ayana. Urang kedah percaya salah sawias rukun iman teh yakin kana ayana malaikat. Naon malaikat? Malaikat teh sami makhluk Allah. Ngan bedana ari malaikat mah didamel tina cahaya, iblis tina seuneu, jalmi tina naon? Tina taneuh jalmi mah. Naon malaikat teh? Makhluk lembut, sanes juga orang makhluk kasar juga bisa dicabak urang mah. Malaikat teh makhluk lembut anu bangsa cahaya. Seuneu pan makhluk lembut. Nya dicabak teu kacabak, ieu bangsa cahaya di atas seuneu berarti. Anu eta malaikat teh sok dohir, sok aya dina rupa anu berbeda-beda. Mungkin malaikat teh nyarupakeun jalmi, mungkin malaikat teh nyarupakeun naon-naon mancala putra mancala putri. Kadang nu katingali ku urang mungkin dohirna jalmi buah malaikat. Da malaikat mah rupi-rupi. Jeung kehebatan malaikat wa taqwa kuat malaikat mah kana padamelan anu abot. Da memang malaikat mah nya tara maksiat juga jalmi, da teu dipasihan nafsu. Mata ketika ditaruh utama keneh mana malaikat jeung jalmi dina palebah amal mah utama keneh jalmi. Da jalmi mah dipaparinan akal ongkoh, dipaparin nafsu ongkoh. Malaikat mah teu dipasihan nafsu. Nya teu bisa nafsu sehingga kuat ngalakukeun padamelan anu banget beratna. Aya malaikat nu ditugaskeun naon? Manggul aras. Opatan mungkin bakal jadi 8 poin 8 mah. Teu eureun-eureun sakitu berat aras mah rupang ageungna tapi kuateun. Karena memang malaikat didesain ku Allah nya kuat ngalakukeun pekerjaan berat. Wahum malaikat itu adalah hamba yang sangat dimuliakan. Yuwadzibuna ala taat, istiqomah kana taat beda jeung urang. Aya keterangan nya lamun malaikat tos lebet ka Baitul Ma'mur teh nya kiblatna ahli langit tos teu kaluar deui terasa ibadah. Lamun malaikat teh dipiwarang dikir tos we dikir teras-terasan. Lamun dipiwarang salat tos we salat. Bahkan cek keterangan geuningan lamun aya jalmi wudu eta nu ngecerakna teh jadi malaikat. Mangmentakeun istighfar ka urang. Nya wal ibadah eta malaikat sanaos etaan teu bisa disipatan malaikat lalaki. Lamun nyipatan malaikat lalaki pasek. Itu bisa disipatan malaikat teh eta tanisan berarti awewe. Awas cek sapulihna kafir teu kenging. Saha malaikat teh? Utusan Allah. Makhluk Allah diutus. Diutus supaya dongkap ka para nabina. Ka jalmi dipercaya ku Allah
nya menyampaikan wahyu Allah seueur wahyu anu eusina hukum disampaikan ku malaikat, disampaikan ka para utusanana. Malaikat seueur nya bari urang mah pan jalmi saseurna jalmi aya orokna heula, malaikat mah teu aya keterangan aya orokna heula nya bahkan seueur naon lamun ningali kana seurna boh seueur malaikat. Jadina awak urang we nu ngajaga cepil, nu juga pangamung, nu ngajaga awak urang we seueur nya. Jadi lamun hoyong terang sakumaha seueur wallahu alam seueur nya, duka miliaran nya, buang ngalangkungan jalmi seueur oge. Ngan anu wajib diimankeun ku urang sanaoseur aya 10. Jadi kita sebagai orang mukmin wajib percaya, yakinkan 100% secara terperinci pada malaikat 10. Kudu apa? Sanes jang budak leutik kungkul, eta mah talaran jang budak leutik. Sanes jang budak leutik, latihan ti leutik mula supaya engke tos sepuh teh ulah hilap. Ieu mah keur leutik diajar geus rada ageng harilap. Opan kudu nama eta ilmu keyakinan kana 10 malaikat teh ayeuna meureunna kacanak maot. Nah, mana ya hiji Jibril. Ya, Jibril naon aminul wahyi wa huwa abdu anu nyampikeun, dipercaya nyampikeun wahyu pang utama na malaikat, rajana malaikat. 2 Mikail anu ngatur hujan. 3 Israfil anu niup songsong, songsong pertama ngamaotkeun sadaya makhluk, songsong kadua ngahirupkeun makhluk. Azrail ta eta tukang nyebutan nyawa nya. Eta lamun ningali kana hikayah anjeunana nya. Sobatna teh sareng nabi saha Idrisnya. Mungkar Nakir eta mah nu bakal naros ka mayit di kuburan. Raqib Atid anu nulis kana kabagusan. Jeung amal awon. Ridwan anu ngajaga surga, Malik ngajaga neraka. Panaseun moal da aya ridho Allah. Mantap Robi ala dawiyah mah nyungkeun ka Allah teh sanes surga ridho Allah, dari ka ridho Allah mah ulah-ulah di surga, di neraka moal panas. Malaikat Zabaniyah, malaikat tuh ditugaskeun di neraka, atau malaikat Malik nya eta teu panaseun karena naon? Karena aya ridho Allah. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.